beli sendal. Ah, Naon kamu ruas wae. Iya kamu teh tingali beurit sagede sendal, gede pisan. Ruas matakna abi teh. Eh heueuh kareka ingetan abi teh. Panggergajikeun kai lah. Abi jeung ngagebuk beurit tuh, di imah ge loba beurit sarua. Heeh tuh kela. Aing hayu ti aing. Cuk urang mah meuli we tina online-nya bieu jeung kudu kieu deui. Da moal ieu beurit mah gancang atuh. Oh cepat. Cepat. Ah, lalila kitu atuh. Ari ngagergajina siga kitu mah ngagergaji lain kitu. Dia ku abi heula. Kamu di dinya tah. Sok etakeun heula. Tah. Lila e kitu mah. Ah. Tah, ieu ari ngagergaji tingali. Ah, kamu mah lila. Tuh. Tah, kitu ari ngagergaji. Bukan ya. Gusti Agung. Maaf. Ah, tidak satu awak teh kocungkring-cungkring cungkring. Kok tepi ka talapung pira ge ngahabak ieu. Kamu sahabakna bujur nyeri. Ya saha atuh kot awak ngacungkring. Kudu boga lilingeran lain Ieu, kitu carana. Lamun nyekelan teh sing tarik atuh ieu. Lain sing tarik. Neungeul lah tarik teuing eta. Ku sorangan ka itu ah tek tek horeang aing ah. Awakna tuh udah cungkring-cungkring teuing ka talapung. Horeang teuing aing kudu mantuan di sangeunana. Hawak we. Bujur nyeri tuh. Diuk oge nud-nudan ampun. Wajib. Nafsu kapegung aing ngamek pundung aing. Ah, Naon? Sakalian itu anter ka imah ngayeukeun ngomekeun risbang. Bung, aing mending jeung tukang teu hayang. Bebarengan gawe jeung kamu mah mung. Bae jeung abi. Mung picelakeun mending Jeung tukang. lomari itu, Mung tong lomari tong. anu jati Mang geuningan. Oong titah mung mung bieu ge kapok. Ngaceleng mung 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 Mang Oong titah ka itu. Da pamajikan leuwih semangat, leuwih Oh. kuat dah. Ah, Hoream teuing ngajeleng bieu ge.